Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pemirsa di rancangan ku Mangguru bade mangdongengkeun deui naraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Banjir Getih di Dharma Patih. Ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi Cianjur. Panginten ayeuna teh nincak seri anu ka-18. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mangguru, etang-etang iring ngarajo ngadedel kana lumangsungna ieu acara dongeng di channel YouTube MGR. Panginten boh bilih aya iklanan, pami tiasa mah iklanna tekenging dilewati atanapi no skip. Mohon etang-etang buruhna kanggo anu ngadongeng sareng kapangarang. Oge panginten boh bilih aya anu bade donasi ka pangarang dongeng kanggo meser kuata tenapi kanggo kopi sareng udud, mangga tiasa kontak wae ka nomor Mangguru mohonnya. Cager mohon wilujeng wayak ge wilujeng ngadangukeun ka Kang Heri tadi Cianjur supados teu nyangkolong kana waktos. Mangga urang sami-sami ngabandungan deui kumaha jujutan jucungna ieu carios. Sok kaparayun sadayana. Ibaji, jopi cajinya gimana ieu lo jaya teh? Coki ujat netep kaki patih sampala anu masih keneh puluhak polohok nempolo daya anu keur depa dina kandang domba. Teuing atuh Ki, sigana mah geus rila, tapi karek kanyahoan ayeuna. Jabasa kamari mah basa aki ngalangkung ka dieu. Teu aya atuh Ki Pati, camalih mah kanjang anyu ieu mah kosong. Sakedapan mah Ki Patih ngan saukur hulang-hulang ari si Kumbai anu ti tadi oge teu cengkat-cengkat tina depana. Hei lo jaya, saha maneh anu sabenernya? Coki ujat nalika si Kumbai mangsa Ki Patih keur hulang-hulang sorangan. Batan dembalan mah si Kumbai malah hare-hare bari ngaletakan sukuna siga anu api-api teu ngarti kana basa manusa. Sayanya mah saenggal nyawartosan Kangjeng Prabu, Coki ujat. Itu teh bari ngareret deui ka Ki Patih sampala. Nya Aki, daguan di dieu, kaula rek ngabejaan heula ka Kangjeng Prabu. Ki ujat ngan saukur unggek. Geus kitu mah kalayan gagancangan Ki Patih muru deui ka wangunan karaton. Mangsa ngaliwat ka tempat anu samemehna anu dipake reureuh Kujang Ukun jeung Kujang Aji. Harita mah duanana oge geus teu kasampak teuing keur ka mana boa. Sanggeus lumayan lila antarana, antukna mah Ki Patih ngurunyung deui. Lempangna siga anu gagancangan pisan nuturkeun lengkah Prabu Ungkara anu lempang pangheulana. Mana Aki? Tanya Prabu Ungkara. Mangsa geus aya di hareupeun Ki Ujat. Kituna teh bari tumpat tempo kana kandang domba. Hapunten sacaacana Kangjeng Prabu. Geus kitu mah teup Ki Ujat meureumkeun panonna. Sanggeusna beunta deui kebat bae Ki Ujat niup panon Prabu Ungkara. Ngan gebeg teu beda jeung anu samemehna karandapan ku Ki Patih sampala. Mangsa karek bisa nempo anu sabenerna Prabu Ungkara oge nepi ka pohara ngagebegna. Mangsa nempo domba anu dak dubadakan robah wujud jadi maung lodaya anu pohara badagna teh. Manyawi unyinga gimana kawitnya ieu lo jaya teh Kangjeng Prabu? Jari diajak nyarios mah hare-hare citaji oge, ciganya mah teu ngartoseun kanya basa manusa. Coki ujat neuteub karajana. Mangsa keur dina wujud domba mah ieu lodaya teh si Aji anu mawana. Si Aji, Coki Patih siga anu pohara ngajenghokna. Saha si Aji teh Kangjeng Prabu? Coki ujat rada kurang kerung. Si Aji teh pagawe anyar di taman. Karek tadi pisan datang ka dieuna oge. Sanes kitu ari murang kali anu tadi nyujung ngiuhan sareng Jang Ukun mah. Coki ujat ngareret ka Ki Patih sampala. Nya eta pisan Ki, Coki Patih ngabenerkeun. Berarti
ditinggalian kaula basa tadi teh tenyalahan nya tadi kaula teh nepi ka heran sabab sareretan wujud domba anu keur ditungtun ku si Aji teh beterobah cakicepan jadi wujud lodaya. Ngadenge kekecapan Prabu Ungkara anu samodel kitu teh Ki Ujat jeung Ki Patih mangan saukur kurang kerung bari silih pelong. Eueuh deui carana ari kaya kieu mah ayeuna keneh bawa si Ajina ka rohangan utama karaton Ki Patih. Geus kitu mah langsung bae Prabu Ungkara mere parentah ka anu jadi patihna. "Onyok sumangga Kangjeng Prabu," ceuk Ki Patih haget pisan nyanggupan. Sanggeus Ki Patih ngaleos pikeun nohonan parentah anu jadi rajana, Ki Ujat jeung Prabu Ungkara mah kebat bae muru deui ka wangunan karaton. Mitra-mitra pemiar YouTube dongeng Mang Guru, ari anu keur diteanganana ku Ki Patih Sampala mah nya Jang Aji harita teh keur ngagarotong runtah dangdaunan anu diwadahan kana karung jeung Jang Ukun. Reg Jang Ukun anu lempang ti heula meureunkeun lengkahna mangsa nepi kajarian pamiceunan runtah anu pernahna aya di luareun bebenteng karaton. Jang Aji oge nurutan ngarandeg. Geus kitu mah borolo runtah dangdaunan dibahekeun tina karungna anu saterusna mah diduruk sangkan teu numpuk teuing. Bubuhan loba dangdaunan anu garingna dina waktu anu ngan ukur sakedeung oge langsung bae runtah anu diduruk teh geretak ngepulkeun haseup kandel anu mumbul ka awang-awang. Ari durukan geus ngababela mah Jang Ukun jeung Jang Aji oge kukgek heula pikeun ngareureuhkeun kacape awakna. "Geus ieu mah geus heula we da eueuh deui pagawean, nyacaran jukut karek kamari, kamalir patamanan bersih keneh," ceuk Jang Ukun. Kituna teh bari rada ngabalieur mangsa haseup durukan anu katebak angin ngaleok ka tempat diukna. "Atuh ngagawean naon we tambah cicing teuing mah atuh Kun?" "Ngagawean naon deui da geus arang geus. Keun bae da gaweana oge saaya-aya ari di dieu mah. Nu penting mah taman resik we. Ari patamanan bersih keneh mah teu nanaon ajan rek sare nepi ka 5 poe 5 puting oge. Bebas." "Moal aya nu nyarekan lah pokona mah." "Oh kitu, geunah geningnya. Tapi pan anu deket kandang domba geuning, pan rada baralak keneh belah dinya mah Kun." "Eta mah bagian batur, pan saeutik ewang. Kurang duaan mah ngurus anu tadi teh we. Pan geus dibagi-bagi pancen atuh Oji." "Oh, antuk nama Jang Aji unggut-unggutan tandani ngarti kana pancen anu jadi tanggung jawabna." "Engke lamun durukan geus beak, kurang adu papanahan jeung kuringnya. Anu eleh bagian nyangu." "Wani teh Ji?" "Boga kitu panah jeung gondewana Kun. Aya pada latihan tambah kesel we lahnya pamareti prajurit." "Nya hayulah ari kitu mah." Mitra-mitra pemiar YouTube dongeng Mang Guru, sok sanajan karek wawuh poe harita tapi katempona teh ari Jang Aji jeung Jang Ukun mah siga anu geus lalayeut pisan, siga anu geus teu asa-asa deui enggoning heureuy sarta garogonjakan. Sabot kitu ketembong rentang-rentang aya anu datang anu tetela geuning Ki Patih Sampala. "Aya naon Ki Patih nya oy?" ceuk Jang Ukun neuteub ka Jang Aji. Jang Aji mah ngan saukur ngangkatkeun tak-tak tandaning sarua teu nyahona. "Aji, maneh dititah ngadeuheus ku Kangjeng Prabu," ceuk Ki Patih mangsa geus aya di hareupeun Jang Aji. Kituna teh kalayan nembongkeun paroman anu pohara dariana. "Aya kaperyogian naon Ki Patih?" tanya Jang Aji kalayan kalem tapi teu leupas tina tata krama. "Engke we di ditu. Hayu Kangjeng Prabu geus ngadagoan." Kuring rek nepungan heula Kangjeng Prabu atuh nya Kun," ceuk Jang Aji amitan ka sobat anyarna. Jang Ukun mah ngan saukur nembalan ku unggeuk. Tapi kituna teh ari kamelang mah teu bisa disumput-sumput tina paroman beungeutna. Geus kitu mah kebat bae Ki Patih jeung Jang Aji pating garadig ninggalkeun Jang Ukun sosoranganan. Sanapina Jang Aji jeung Ki Patih Sampala karohangan utama karaton, kasampak Prabu Ungkara geus ngariung jeung puluhan abdi dalemna kaasup Ki Ujat salaku juru nujum karajaan. Sanggeus rengkuh tanda mihormat ka sadarea
pangpangna pisan mah ka Prabu Ungkara gek Jang Aji diuk dina amparan karpet. Tong didinya atuh, tah di dieu diukna, cek Prabu Ungkara gancang ngahulag kitu teh bari nunjuk kursi kosong anu pangdeukeutna jeung kursi anu keur didiukan ku dirina. Aduh, teu wararantun Kangjeng Prabu, jabah kalotor keneh abdi mah. Keun bae encok diuk dina kursi. Sanggeus dipapaksa mah antuk nama Jang Aji oge daekeun diuk dina kursi. Kieu nya Aji, aya tanyakeuneun ka hideep teh, cek Prabu Ungkara ngamimitian nyarita. Perkawis naon teh Kangjeng Prabu? Tanya Jang Aji, kalem pisan katempona teh teu siga-siga keur adu hareupan jeung saurang raja. Tapi sok sanajan kitu ari tata krama mah tetap jadi perkara anu utama. Perkara domba hidup Aji, temal Prabu Ungkara. Pikeun sakedapan mah Jang Aji ngan saukur kurang kerung neuteup ka Prabu Ungkara. Tadi canggeusna katempo anu sabenerna, geuning domba hidup teh maung lodaya Aji. Maung lodaya, cek Jang Aji ngagabeg api-api teu nyaho. Teu kudu api-api, pek caritakeun anu sabenerna, saha hideep jeung saha anu sabenerna eta maung lodaya teh, cek Prabu Ungkara tandeus kacida. Aing kudu kumaha ari geus kieu, ari balaka sok sieun Prabu Ungkara siga para pangagung Darmapati anu hayang numpes sakur turunan Prabu Siloka Wicakra. Tapi teu mungkin da ari ningali tina tabeat jeung budi parangina mah Raden ngan sok nyarita Aji, cek Kipati anu diuk digigireun Jang Aji motong galecokna hate Jang Aji dina mangsa harita. Jang Aji mah nepi ka rada ngagabeg siga anu kagareuwahkeun. Hapunten, abdi mah asa reuwas keneh nalika Kangjeng Prabu sasauran kitu teh. Da ari saketarang mah anu dibantun ku abdi teh domba sanes maung lodaya. Tong ngabohong, sok we balaka Aji. Abdi mah leres-leres teterang Kangjeng Prabu. Kusabab teu daek balaka, langsung we toropong Ki Ujat, cek Kangjeng Prabu ngareret ka Ki Ujat. Onyok sumangga Kangjeng Prabu, cek Ki Ujat haget nyanggupan. Jung Ki Ujat cengkat tina tempat diukna, kojengkang ngadeuketan ka Jang Aji gek dina amparan karpet persis pisan di hareupeun Prabu Ungkara. Sok diuk heula jieu Jang, cek Ki Ujat. Kituna teh bari nepakan amparan karpet. Sok sanajan bari jeung rada kurang kerung, antuk nama Jang Aji oge teu burung nurut kana pamenta Ki Ujat. Gek Jang Aji sila pahareup-hareup jeung Ki Ujat. Yekeun leungeun tah, cek Ki Ujat mere conto. Jang Aji gancang ngagugu, dua dampal leungeunna anu ditangkarakeun disolodorkeun ka hareup. Ari Ki Ujat sanggeusna napelkeun dua dampal leungeunna kana dampal leungeun Jang Aji mah reup mereumkeun sapasang panonna biwirna ka tembong gerak saeutik siga anu keur mapatkeun jampe pamakena. Puluhan pasang mata jadi museur ka Jang Aji jeung ka Ki Ujat. Ari Jang Aji mah kalem bae nempokeun paripolah aki-aki anu keur ngajemprak sila di hareupeunana. Awak Ki Ujat ka tembong ngagetar pohara tarikna, kesang lembut kesang badag dak tubadakan taranung dina tarangna. Puluhan pasang mata jadi kurang kerung neuteup ka Ki Ujat. Cingkang blung. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mangguru, sanggeusna ngagetar beuki tarik mah antukna awak Ki Ujat ngajengkang sarta anu saterusna mah ngagadabut kana lante eta rohangan. Aki, siga anu pohara reuwaseunana, Jang Aji gura-giru ngarangkul sarta nyangkeh awak Ki Ujat. Ki Ujat, Ki Prabu Ungkara Kipati Sampala jeung puluhan abdi dalam anu keur araya dirinya siga anu sarua rareuwaseunana mangsa nempo kajadian anu samodel kitu teh. Ki Ujat, kunaon Ki? Cek Kipati Sampala anu gancang ngojengkang ngadeuketan semurampang reumpeng naleka Ki Ujat.
Cekunya nyaon Kipati, tembal Ki Ujat kitu nate dibarengan ku purungas peringis nyabakan tonggongna. Ge Ki Ujat diuk deui. Jang Aji oge gagancangan ngesed deui kana tempat diuk anu samemehna. Kipati Sampala oge sarua. Kumaha Ki Ujat, cek Prabu Ungkara jika anu geus teu sabar hayang menang katerangan ti juru nujumna. Hapunten Kangjeng Prabu, poek teu tiasa macana nyaon. Rupinya mah ye murang kalih teh dipipinjing ku hiji kakuatan ilmu anu pohara pisan luhungnya. Jang Aji, nya hajanya mah hijab teh balaka bae. Entong aya anu disumput-sumput, pek geura balaka. Sahijab jeung maung lodaya anu sabenernya. Tembal Ki Ujat ditungtungan ku nyarita ka Jang Aji. Prabu Ungkara jeung anu sejenna mah siga anu pohara ngajarang hokna mangsa ngadenge kekecapan Ki Ujat anu samodel kitu teh. Kudu balaka wae kitu aing teh. Lah kari kumaha engka wae lah. Galecokna hate Jang Aji. Ensok keur nyarita Aji, cek Prabu Ungkara siga anu banget panasaranana. Hapunten sateu acana Kangjeng Prabu. Ari anu saleresna mah eta maung lodaya teh salah sawios prajurit Satyana Prabu Silokawi Cakra. Antuk nama Jang Aji balaka. Prajurit Prabu Silokawi Cakra? Prajurit Prabu Silokawi Cakra? Waduh, prajurit Prabu Silokawi Cakra cenah oi. Sakabeh pangeussi eta rohangan taya anu teu ngagebeg mangsa ngadenge katarangan ti Jang Aji anu samodel kitu teh. Terus ari hidup saha anu sabenerna, cek Prabu Ungkara jiga anu beuki gede kapanasaranna. Abdi mah tuh brak kurudung samemeh Jang Aji cacap neruskeun omonganana. Sarerea jadi pati ngararenjag mangsa panto eta rohangan aya anu nyurungkeun kalayan lumayan tarikna disusul ku pating gurudugna puluhan prajurit anu samakta ku pakarang. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, Prabu Ungkara Kipati Sampala jeung kabeh anu keur ngariung di rohangan utama karaton beuki ngagebeg deui wae sabab sanggeusna pating gurudug puluhan prajurit anu tina dangdanana mah geus pasti para prajurit Dharma Patih teh narojol Kipatih Purwasesa anu dituturkeun ku sababaraha urang abdi dalemna. Ari anjeun teu kungsi diajar tata krama pisan Purwasesa. Cuk Kipatih Sampala nepi ka tutunjuk bari nulak cangkeng siga anu langsung muncak amarahna. Kipatih, cek Prabu Ungkara gancang ngagebes patihna. Kipatih Sampala langsung cicing ari geus digebes ku rajana mah. Ari Kipatih Purwasesa batan langsung nembalan mah malah siga anu pohara ngajenghokna mangsa paneutepna eunteup ka Jang Aji anu harita keur ngajanteng teu jauh ti Prabu Ungkara. Ke. Nah geneng sia aya di dieu ha. Lain geus modar sia teh. Antuk nama bari jeung masih keneh kabaku kaheran oge. Kipatih Purwasesa nyarita dibarengan ku tutunjuk ka Jang Aji. Bagian Ki Ujat Prabu Ungkara jeung anu sejenna ayeuna mah anu kurang kerung mangsa nyaksian paripolahna Kipatih Purwasesa anu samodel kitu teh.
Wah jadi salila ieu teh sia geus ngalajokeun aing sarta nyumputkeun eta pejuh Ungkara. Corot panon Kipatih Purwasesa estuning silalatuan. Naon maksudna pangna anjeun ngomong kitu teh Kipatih? Cek Prabu Ungkara siga anu pohara bingungna. Eta pejuh ngaranna si Aji, hiji-hijina turunan si Silokawi Cakra anu nyesa. Han gebeg Prabu Ungkara Kipatih Sampala jeung anu sejena. Siga anu pohara ngagebegna mangsa ngadenge kekecapan Kipatih Purwasesa anu samodel kitu teh. Bener eta teh Aji, cek Prabu Ungkara naleh ka Jang Aji. Ari Jang Aji anu tadi ngan saukur ngajangjen ngan ukur nemalan ku ungeuk. Bari jeung kituna teh tina basa awak jeung tina paroman beungeut nama saeutik oge teu nembongkeun ka sieun kalem bae siga anu keur teu aya kajadianna naon. Masya Allah. Mangsa Jang Aji ungeuk tandani nganyakeun teh Prabu Ungkara mah nepi ka molohok meh teu ngiceup-ngiceup. Gusti, geuning Den Aji teh turunan Prabu Silokawi Cakra. Uluh, beuteung nyangka pisan ya oy. Lain Prabu Ungkara wungkul anu kitu teh tah Kipatih Sampala jeung anu sejana oge sarua ngararenjagna. Terus ari kadatangan anjeun ka dieu rek naon Kipatih? Cek Prabu Ungkara neuteub ka Kipatih Purwasesa. Satadina kadatangan kaula ka dieu teh rek neang anak anjeun Dimas Bening rek dijadikeun permaisuri ku Raden Anjana. Tapi ayeuna mah jadi duaan bawaan teh jeung eta pejuh. Henteu ari weureu mah sia teh Purwasesa kawas kana comro wae sangeunahna rek nyokot anak aing cek Prabu Ungkara. Jadi langsung naik amarahna mangsa Kipatih Purwasesa ngomong kitu mah. Terus rek kumaha sia sia rek wani ngalawan Kodaran ngalunyak-lunyak teuing mah oi tuman. Cek Kipatih Sampala langsung tutunjuk ka sakabeh abdi dalem anu ti tadi sarua geus pohara hareuleunana. Pikir heula lamun sia wani-wani ngalawan mangka sarua bae jeung ngajak perang. Dikitukeun mah Prabu Ungkara Patih Sampala jeung anu sejena siga anu ambek nyadak tenaga medek alatan bingung ku pipetaeun. Teu kedah sieun Kangjeng Prabu nincak-nincak teuing mah lawan wae diantep malah beuki ngalunyak. Mending hirup kajajah atanapi maot alatan ngabajoangkeun keadilan sareng bebeneran. Cek Jang Aji nyelengkeung. Laras pisan Kangjeng Prabu, abdi mah tos siap saupamina kedah korban nyawa oge. Satuju. Hidup Trisula Mas, hidup. Hidup Prabu Ungkara, hidup. Hidup Den Aji, hidup. Aneh sok sanajan bijilna eta kekecapan ti budak jajaka satepak. Tapi ari pangaruh nama pohara pisan gedena Prabu Ungkara Kipatih Sampala jeung anu sejena ndak dubadakan siga anu kahudang deui ka wanina. Heug ayeuna mah kari kumaha anjeun Purwasesa? Lamun anjeun buru-buru balik mangka nyawa anjeun bakal salamet. Tapi lamun anjeun keukeuh hayang nyokot anak kaula jeung ieu budak, kapaksa kaula ngalawan sarta maragatkeun nyawa anjeun. Kekecapan Prabu Ungkara pohara tandesna. Hidup Prabu Ungkara, hidup. Urang podaran kabeh oi. Kipatih Sampala jeung anu sejena jiga anu baru ngaheun pisan mangsa ngadenge kekecapan Prabu Ungkara anu samodel kitu teh. Kaayaan di eta rohangan dak dubadakan rame kuno pating keleuweuh dibarengan ku ngaracungkeun peureupna sewang-sewangan. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, Kipatih Sampala jeung anu sejena jiga anu baru ngaheun pisan mangsa ngadenge kekecapan Prabu Ungkara anu samodel kitu teh. Kaayaan di eta rohangan dak dubadakan rame kuno pating keleuweuh dibarengan ku ngaracungkeun peureupna sewang-sewangan. Kipatih Sampala jeung kabeh abdi dalem langsung saringkil. Ari Kipatih Purwasesa jeung para prajurit katut abdi-abdi dalemna nempo kitu mah undur-unduran siga anu ngarasa gimir. Kumaha Purwasesa, milih balik atawa paragat nyawa? Tetep Prabu Ungkara pohara sekeutna. Kurang ajar, rasakeun sia akibatna Ungkara. Jor bejakeun ka pamimpin sia disebut ayeuna Trisula Mas geus teu hayang deui nurut tumut ka karajaan sia. Kurang ajar, jagoan sia Ungkara.
Diancam kitu teh ari Prabu Ungkara jeung anu sejenna mah malah pating pedengkreng sarta pating polotot ka Kipatih Purwasesa jeung ka para prajurit katut para abdi dalem anu marenganana. Geus kitu mah satengah tetenjrag Kipatih Purwasesa ningalkeun eta karaton dituturkeun ku para prajurit jeung ku abdi-abdi dalem anu marenganana. Waduh, kumaha atuh Kangjeng Prabu? Sigana bakal saenggal diserang ieu kerajaan urang teh, ceuk salah seorang abdi dalem nembongkeun ka hariwangna. Hampura kaula geus capek ngelehan wae mah, bisi anjeun teu wani nyang hareupan mah teu naon rek eureun jadi abdi dalem karaton oge. Abdi mah siap korban nyawa Kangjeng Prabu, nanging asa mustahil ari ngalawan Darmapati anu pasukanana ya opatikeun ti kerajaan urang mah. Cek kaula oge, lamun anjeun ngarasa gimir, mangka kok bae bisi rek eureun jadi abdi dalem mah. Tungkul ari dikitukeun mah eta abdi dalem anu cikeneh nyarita teh, dina kaayaan kitu ujug-ujug gaur. Kadenge aya sora anu ngagaur, kabeh anu area di dinya nepi ka pating rarenjag sarta undur-unduran. Jiga anu sieun mangsa nempo si Kumbay anu teu kanyahoan geus ngadakom dina lawang panto eta rohangan. Tenang, moalna naon, cek Jang Aji rutret ka sararea. Si Kumbay ngalang geor mangsa geus digupayan ku Jang Aji mah. Sok sanajan geus nyaho yen eta lodaya teh geus lindeuk ka Jang Aji, tapi ari sababara abdi dalem mah anger bae undur-unduran alatan kasieun. Kumbay, ayeuna maneh mulang heula bejaan Kipatih Cakra pikeun nyiapkeun pasukan saloba-lobana. Titah ka dieu sagancangna, sabab kasalamatan ieu karajaan keur pohara kaancamna, ceuk Jang Aji. Mangsa si Kumbay geus aya di hareupeunana. Wah, siap Raden. Ki ujat Prabu Ungkara Kipatih jeung anu sijena nepi ka maralohok mangsa eta lodaya bisaeun ngomong teh. Ke, saha Ki Cakra teh Raden, ceuk Prabu Ungkara. Jadi ngaradenkeun ayeuna mah ka Jang Aji teh. Taya anu didingding kelir disindang silokakeun deui ngan darak-dak we Jang Aji nyaritakeun anu sabenerna. Masya Allah, Allahu Akbar. Gusti bisa kitunya. Prabu Ungkara jeung anu sijena saurang oge taya anu teu ngarasa helok mangsa ngaregepkeun katerangan ti Jang Aji teh. Enjung atuh geramiang Kumbay, ceuk Jang Aji ngareret deui ka si Kumbay. Wah, tapi Raden. Naon deui Kumbay? Pan Raden teh kungsi Jangji rek ngabantuan kuring sangkan bisa mancala putra mancala putri. Kuring mah moal wani lalawara kana Jangji Kumbay. Disaprak panggih jeung Mbah Somad oge. Kuring mah secara rencepan geus ngubaran maneh. Wah, nu bener Den. Nya cobaan we bisi teu percaya mah. Tadi engke-engke deui reup si Kumbay meuremkeun matana. Buri Nyai, cileug. Sanggeus aya cahaya beureum anu ngaburi Nyai mah, wujud si Kumbay dadak sakala robah jadi wujud aki-aki. Kipatih Sampala jeung kabeh anu keur area di dinya tapi ka pating polohok mangsa nyaksian kaahengan anu samodel kitu teh. Jen, bisa ieu nya mah. Nyuhun pisan nya Jen. Paroman si Kumbay anu dina wujud aki-aki menipu harabungahna. Nyajung atuh ayeuna mah sagancangna bejaan Ki Cakra. Siap Jen. Buri Nyai, cileug. Wujud si Kumbay robah jadi jirim wanoja anu geulis tur pohara bahenolna. Mun dina para pemirtub mah sapertos Nyimas Anita Parel, atanapi Nyimas Dok Can Julinda Belia, mohon atanapi Nyimas Linda Imut, mohon. Cager, pohara Mangguru. Mangguru mah sok genit lah, mohon ampun, genit si Mangguru mah. Sok apalan wae kanu herang mah. Kabeh anu keur area di dinya teu sirikna nepi ka maralotot bari kumetap. Teu beda we jeung anu keur ngabuburit. Mangsa nempo sirop jeung bala-bala jeunan ceeha. Ret si Kumbay ka Kipatih Sampala. Curah seuri bari ngiceupan. Geudig geus kitu mah si Kumbay leumpang semu digutak-gitak ningalkeun eta rohangan. Cager, wahara si Kumbay nya mohon.
Ye, cagelan ya hei. Sakitu anu kapihatur, insyaallah sanes waktos ieu dongeng urang teraskeun deui. Manggurus jamit mungkur amit mundur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah per mios.